Dawuh Nabi khairun nas dul qalbil mahmum wal lisan shadiq kila mal qalbul mahmum qala huwa taqiyyu an-naqiyyu alladzi la isma bihi wala bagya wala hasada. Orang yang terbaik ialah orang yang mempunyai hati yang mahmum, hati yang mahmum dan lisan yang jujur. Nabi ditanya, apa itu hati yang mahmum? Jawab Nabi, dialah yang takwa, yang bersih hatinya, yang tiada dosa padanya, tidak aniaya dan tidak hasud terhadap yang lain. Khairun nas panghade-hadena jalma teh dul qalbil mahmum, nyaeta boga hate anu mahmum, wal lisane shadiq jeung lisan anu jujur. Kila Nabi ditaros mal qalbul mahmum, naon Gusti hate anu mahmum teh? Dawuh Nabi at-taqiyyu anu takwa, an-naqiyyu anu bersih, alladzi la isma bihi daya dosa, wala bagya jeung daya aniaya, wala hasada jeung daya hasud. Eta ukuran khairun nas. Janten Nabi mah ngukur hade manusia teh lain tina penampilan nyata hatena heula. Manusia mah da eta kuncina badina hate. Mata kriteria khairun nas ge tin hate heula dul qalbil mahmum, boga hati anu bersih, anu takwa, anu teu hasud kanu sejen. Alladzi la isma bihi, lain hatina beureun teu pika teu boga dosa pisan, dangaranna ge manusa aya we dosa jeung kasalahan mah ngan beureunnan teu aya ngahajakeun pikeun ngalakukeun berbuat dosa, teu aniaya dolim ka batur jeung teu aya hasud. Batur meureun untung, ukuran hasud mah kieu we, mun batur bunga urang milu bunga, batur sedih urang sedih. Ari hasud mah batur bunga urang teu ngeunah, batur meureun teu ngeunah urang bunga. Tah kitu we ciri hasud mah. Jadi ari hasud mah eta ngarasa teu satuju kana kaayaan batur. Eta la bagya wala hasada. Eta ukuran manusia terbaik, ukur tina hatena. Di urang ge aya kadang kitu nya carita nama kasar geuweung tapi hatena mah teu bersih. Sok aya we di urang nu kitu ukuran teh nya galak atuh, tapi hatena mah bersih teh dedehnya aya nu kitu. Eta ukuran khairun nas, orang yang terbaik. Dua, qala Rasulullah akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Rasulullah bersabda, orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling baik akhlaknya. Jadi ukuran mukmin yang paling sempurna adalah yang paling baik akhlaknya. Nyarupina sakumaha ajaran ti payun iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Nu karasa pangitan manfaatna karasa moal tah nu hade akhlakna. Lain tina iman jeung Islam tina salat, akhlak, penampilan sehari-hari, hubungan jeung nu sejenengan moal tiasa
akhlak hade lamun teu ibadah ka Allah moal tiasa ibadah kalau sadar mun teu kuat iman. Lamun buah teh mah jeruk nu karasa nikmat teh lain akarna lain tangkalna tah jerukna nu karasa mah ngan moal wujud jeruk ari teu aya akaran teu aya tangkal mah nya bencik akarna ieu sing hade kuat tangkalna kakara bakal keluar hulukon akhlak yang baik. Di urang masuk aya hayang akhlak hade bari lain tina dasar iman moal tiasa. Ukuran tina lisan dina beus ge saropannya anu nawarkeun dagangan dina beus saropan jeung baturna mah si aing we bebal kehem geuning sing goreng hayang dibeuliean beureun eta mah nya bu tuh oncom bu kemudian saropan lalentong jeung baturna mah si aing we bebal kehem eta teh eta meureun teh kaasup khulukon eta mah eta ukuran hade akhlakna. Jadi hasil tina iman nu kuat lahir ibadah nu getol tina ibadah lahir akhlak anu hade. Siga tina kalau tadi upami mah lamun ningali tatangkalan tangkal jeruk betul dikeri daunna buahna sok gemuk atuh akarna gemuk akarna jadi hade daunna hade pucukna dahanna tuluy keluar ge buahna halus deui hade ngukur jelema ge namun digorengnya akhlakna teh hulukan agoreng tah berencik atuh hatena ye hatena pinuhan isian ku iman Islam kakar bakal timbul akhlak nu hade eta ukuranna panginten tidinya eta ukuran akhlak anu hade. Teras tilu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nas anfa'uhum linnas panghade-hadena jalma teh eta nu bisa mere mangpaat ka batur. Khairun nas panghade-hadena manusia anfa'uhum linnas anu paling bisa mere mangpaat ka batur lain bisa ngamangpaatkeun batur bisa mere mangpaat ka batur di urang mah hayang teh ngamangpaatkeun batur di urang mah kuduna mah anfa'uhum linnas bisa mere mangpaat ka batur boh bere mangpaat ku hartana bere mangpaat ku petunjukna arahanana bimbingan eta sami anfa'uhum linnas. Teras khairun nas atqahum kila ya Rasulullah man akraman nas qala atqahum aya deui ukuran khairun nas teh atqahum anu pangtakwana khairun nas jaman nu panghadena atqahum nu pangtakwana kila ditaros ya Rasulullah man akramun nasi saha jaman pangmulyana sami we numutkeun Al-Qur'an nyata atqahum nu pangtakwana numutkeun Al-Qur'an inna akramakum indallahi atqakum nu pangmulyana di muka Allah mah jalma mah tah nu pangtakwana ngan kadang di urang mah beureunan kadang-kadang teu pati dihargaan ari anu miskin mah ari anu fakir mah beda jeung anu paling harta pejabat jadi kadang
ketakwaan teh terjadi ukuran penghargaan manusia, justru Allah mah tah atqahum nu paling takwana nu panghade manusia ukuran Allah teh. Ayat 3 ayat saur para sahabat salasu ayatin 3 ayat 3 ayat anu can kaamakeun merata di kalangan para sahabat. Naon ayat nu kahiji ieu inna akramakum indallahi atqakum, saesuna pangmulyana teh nu pangtakwana. Tapi ternyata di kalangan para sahabat oge kadang-kadang ngahargaan teh karena dunyana, karena beungharna, karena jabatanna, lain karena katakwaanana. Numawi disimpulkeun salasu ayatin lam ya'mal bihin ashabu Rasulillah, 3 ayat anu can diamalkeun merata di kalangan para sahabat Nabi. Nyati antawisna inna akramakum indallahi atqakum, nu pangmulyana teh nu pangtakwana. Di urang mah ngaroe kana jabatanana pointen kan jabatanana karena hartana sabli nu dianggap panghadena teh. Teras 5 qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum panghadena ti antara maraneh teh man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, panghadena ti antara maraneh teh jalma nu diajar Al-Qur'an jeung ngajarkeun di Al-Qur'an kanu sejen. Lain kur diajar wungkul tapi jeung rajin ngajar dia kanu sejen ka sawe, ka tetangga, ka barudak. Eta khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, anu panghadena ti nu rajin diajar Al-Qur'an jeung oge rajin ngajarkeun di Al-Qur'an ka batur. Genep ya Rasulullah ayul muslimina khair, Gusti nu mana muslim anu panghadena, ayul muslimina muslim nu mana khairun anu hade. Qala man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, ukuran muslim nu hade mah eta we anu jama muslim sekitarna ngarasa mulus salamet tina gangguan lidahna jeung leungeunna, teu pernah kacarekan, kasindiran, kaupat oge tina gangguan leungeunna. Eta ciri muslim yang terbaik. Ayul muslimina khair, muslim nu mana nu hade teh anu tapi teu ngaganggu ka batur, teu ngahina ka batur, justru penuh pangten ukhuwah jeung nu sejen. Kila ya Rasulullah man khairun nas, ditaros deui Rasulullah, he Rasulullah man khairun nas, saha jelema nu panghadena. Dawuh Nabi man tola umruhu wa hasuna amaluhu, nu panghadena mah eta we nu panjang umurna bari hade amalna. Nu panggorengna teh meureunna nya nu panjang umurna nu goreng amalna. Umurna mah meuli kula teh anggar we berarti bae babalik pikir, ieu mah nu panjang umurna bari hade amalna. Sanu panjang umur teh, anu panjang umur Nabi Nuh nya 850 tahun, teu bongkok katanya 850 teh segara kene jag-jag kene wae nya.
nya dah kitu Allah penting ngaturna nabi teh nu panjang umurna aya anu saha nu pangrendah umurna di kalangan Nabi Isa. Nabi Isa mung 30 tahunan sareng masyarakat mung 30 tahunan eta rupi-rupi nabi teh saha nabi nu pangkasepna harapal kana Nabi Yusuf nya harapal kana Nabi Yusuf mah da pangkasepna saha nabi anu pangririwitna Nabi Ayub aya keneh merengaran Ayub aya kabita kunaon kubudumna lain katajiku sabarna kutabahna kajian Firaun raja merengaran budak cep Firaun Aden Namrud tu aya menanya teu simpati kan untuk beragama mah sadunya moal aya ngaran Aden Firaun atau cep korun moal aya tapi kan Nabi mah sakit duri riwit ayat 30 tahunna aya keneh nu simpati tapi kabarengaran Ayub di Bandung aya Ustad Ayub mantola umruhu wa sunna amaluhu aya hiji aki-aki ditaroski sabaraha yuswa cenah aki muka kara 10 tahun asa digeuh ke ieu aki atuh geus kolot kara 10 tahun nya aki maka kara 10 tahun nah heula babalik pikirna kakara 10 tahun aki mah karena ngitung umur nu teu bareng cenah ieu ti mimiti babalik pikir ye miti kembalikan agama kakara 10 tahun cenah aki mah daya nu kitu batur tah eta palaurusna ukuran umur manusia aya keneh 8 khairun nas ahyahum qala Rasulullah inna likulli dinin khuluqa wa inna khuluqal Islam al haya khairun nas panghadena jalma teh ahyahum nu pangeraanana khairun nas panghadena manusia teh ahyahum nu pangeraanana qala Rasulullah dawuh Rasulullah inna likulli dinin saestuna pikeun setiap agama teh khuluqa ada aya akhlakna wa inna khuluqal Islam al haya saestuna akhlak Islam al haya al haya era aya al haya minal iman haya teh sifat malu teteh kasub kana iman mun geus eueuh ka era leungit ka era geus ruksak we pribadi geus eueuh ka era mah aya keneh ka era mah aya keneh benteng dirina teras antara lalaki jeung awewe dibedakeun deui ceuk sapali mah 9 berbanding 1 sifat ka era jadi istri mah dipaparin salapan lalaki mah cukup al haya hiji oge perbandinganana nah mun awewe geus leungit tegara ruksak nalis mah mata jun indallah moal saharga rametuk can mun awewe geus eueuh ka era geus leungit ka era nya perbandingan 9 hiji pekwe istri disuguhan ngane ngaraosan da atos padahal mah hayang teh awe mah can dimanggakeun diserang lalaki mah can dimanggakeun diserang lalaki aya mah ditawaran ge da atos berarti beda sifat al hayana da benteng kaselamatan dirina mata pakaianana ge beda tutup aurat keur ngajaga rasa malu
nu biasa beureun geus tutup orat bunyi duh katingali bitis ge era meureunna anu geus biasa mah katingali ping-ping gitu naon beureun eueuh ka era eta beda al haya lamun awewe leungit ka era ruksak nya pupuk pangintel al haya tiantawisna ku pakaianana eta sangkan istri boga al haya rasa malu. Teras nu kasalapan khairun nas nu panghadena manusia teh arhamuhum bin nas nu paling deudeuh jeung nyaah ka batur. Khairun nas panghadena manusia arhamuhum bin nas anu pangdeudeuh pangnyaahna ka batur. Qala Rasulullah dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan tu'minu hatta tarhamu. Qalu ya Rasulullah kulluna rahimun. Qala innahu laisa birahmatikum sahibahu walakinahu rahmatul ammah. Qala Rasulullah dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan tu'minu moal iman marane kabeh anu sampurna hatta tarhamu saiga silipika deudeuh silipika nyaa. Qalu saur para sahabat ya Rasulullah kulluna rahimun sadaya abdi ge deudeuh jeung nya komo ka anakna mah komo mun ka istrina. Qala dawuh Nabi lain eta innahu laisa birahmatikum sahibahu lain deudeuhnya ka sobatna ka baturna walakin rahmatul amma tapi mah deudeuhnya secara umum. Quran deudeuh nu biasa mah pasti we kolotnya ka anakna atau mudah anak hormat ke bapakna eta manu biasa tapi emang rahmat deudeuhnya ke batur secara umum ngali batur anu ripu batur susah aya rasa deudeuh jeung nyaah eta maksana rahmatul ammah rahmat anu umum. 10 khairukum li ahlihi ngolomirhi khairukum li ahlihi domirhi sanes li ahlihi wa ana khairukum li ahli laras eta mali ahli. Khairukum panghadena ti antara maraneh teh khairukum li ahlihi nung panghadena sikap ka bojona wa ana jeung kami khairukum nu panghadena ti antara maraneh li ahli ka kulawarga kami ka bojo kami. Atau dami nu ka 10 nu panghadena teh nu panghadena sikap jeung tindak kanu jadi bojo. Oge dawuh Nabi kami nu panghadena sikap jeung tindak kanu jadi bojo. Nabi kantos nyunkeun cai ka Siti Aisyah si menyalakeun cai sagelas gulaan kadinya saeutik. Engal Siti Aisyah nyiapkeun cai ai sok teh uyah lain gula pedah bodas mun kocek sangakeun ka Nabi ai teh nahbat pangset kieu dawuh Nabi umpama dawuh Nabi kacida nikmatna alangkah nikmatnya kalau secangkir berdua. Jadi leueut asin bet uyah ieu asinnya cik lebih kacida nikmatna lamun sagelas kuduaan sok saregot sewang. Cobian ku Aisyah nah Gusti bet asin sanes gula beri teh uyan punten ku aro ngadamel deui tabuktos sin Nabi khairukum li ahli pangsana sikap jeung tindakan nu gadi garwana eta 10 hoi teh ye
pamun 10 tiasa kaamalkeun duh hade beureunya ye mun 10 tiasa kaamalkeun hatena bersih lisan jujur oge teu loba dosa teu hasud di kabatur tata khairun nas nu kadua akhlakna hade penampilan hade dedeuhnya aya perhatian ka batur nu katilu hayang mere mangpaat ka batur teh lain hayang dibere hayang mere mangpaat ka batur lain hayang ngamangpaatkeun batur oge nu panghadina teh tah nu pangtakwana boh dina ibadah mahdohna boh guer mahdohna boh ibadah sosialna boh ibadah ritualna eta nu pangtakwana nu kalima panghadina teh nu rajin diajar Al-Quran jeung rajin ngajarkeun di Al-Quran kanu sejen nu kagenep ukuran muslim nu hade teh eta nu batur salamurna tatanggana sobatna teu ngarasa kaganggu ku lisanna teu pernah kacarekan kasindiran kategor oge tina gangguan leungeunna katujuh nu panghadir teh nu panjang umurna tapi oge hade amalna nu kadalapan yaitu nu boga ka era atau gede ka era sanajan beda ukuran ka era diawe jeung tetap di lalaki kudu boga ka era mah kan perbandingan 9 berbanding 1 laki mah cukup boga ka era hiji oge perbandingan banding jeung aweuna beda ngewa lalaki meureunan iman mah siga awewe berarti awe ngan kudu boga ka era mah era teh benteng kasalamatan diri cek bari bahasana norek maling tetulusna era sieun kapanggih ke di abring-abring tuh aya era teh benteng kasalamatan teras deui panghadirna jalma teh anu paling deudeuh nyaah ka batur dawuh Nabi moal sampurna iman ka jalmun silih pika deudeuh lain deudeuh indung ka anak eta mah biasa tapi ieu maka deudeuh secara umum nu ka 10 panghadirna teh ti antara panghadirna sigap jeung tindakan yang menjadi garwana 10 kita ieu teh oge seueur deui nu sanesna oge mangga sakitu heula.